nu baheula teh ngomong ka anak sia teu boga ijazah mah moal dahar ceng teh aku kudu diistighfaran sia teh lamun teu digawe mah moal nyatu ceng kudu diistighfaran teh samarukna kumaha teh deuk beberangkatan ka Gusti Allah mah kudu diistighfaran teh ieu wa man taba saja lamun tobat da kuari di Islam geus beres babari teh mah kuari mah tobat dina iman hese ieu mah anu pungkal pengkol nu mangkerut dilempengkeun ku urang istighfaran astagfirullahalazim Gusti kayakinan abdi boga kayakinan mun teu dagang mah moal dirizkian ku Gusti ieu teh teu beres Gusti horenganan barang ngaji mah istighfaran astagfirullahalazim Gusti baheula teh abdi nitahan sakola ka anak mun teu boga ijazah mah sia teh moal dahar teh lain ulah sakola kan ulah tata genah ulah tata genan digawe los kan ulah tata genan lain ulah digawe sih ade besi kebalik laju di dia tuh digarawe keluar di pabrik gak warung tutup kemudian mah cak kiai ge cenah geus ka Allah we lain kitu bego ke tararutup ge menjadi guru eureun nu di pemda eureun lain kitu eta mah syariat dagang bae ngaguruan bae tetep ngan tatagenan tetep nu garizkian mah ka Gusti Allah ja buktina nu dagang ge ai ku Gusti Allah teu dirizkian mah ambruk ratusan juta kitu bae eta mah jadu digawe ge geuninganan ari ku Allah teu dirizkian loba mah teu dimilikan teh ambles sakitu bae tapi geuning nu timimitina dagang rokok doang ai dibere milik mah ku Gusti Allah kuarina boga mobil boga sagala oh Allah berarti dagang terus tani terus digawe terus ngan ulah jadi tatagenan itibatna tetep bae nu ngarizkian Allah subhanahu